Percaya tak percaya. Nah, iya adanya bener. Ah, ya, dengekeun. Benar. Manusia ya itu hidup ada di berapa? Apa? Keluarkan pertanyaan. Yelah tuh udah mana moal ngarti Oh, mah. iya. Jadi kieu. Pada saat kita bicara tahayul, ternyata kita ini sudah didoktrin oleh visual, oleh doktrin apa namanya tadi, Omongan. suara yang kita Suara. dengar, apapun yang membuat kita takut. Sebetulnya yang mengendalikan ketakutan kita itu semuanya ada di kepala kita. Pada saat otak kita membuat bahwa diri kita ini takut, pasti eta ngenyod gitu nya. Apa itu? Merod, merod. Merod. Apa ya ini? Takut jadi takut. KBG ngerti sebenarnya mah. Ya. Ya no in English. Ya. Pada saat di televisi Indonesia dengan secara visual, kata Kang Sule kunti mah bajuna bodas buukna panjang. Cek Kang Anton ge kitu deui wae. Nyaho ti mana maneh? Tina visual. Visual ieu aya dina diri urang nu sok kaimpe-impi. Tapi pada saat sebuah frekuensi kita, pada saat kita coba bebersih diri gitu nya, urang aya di frekuensi eta, maka apa yang tadi didoktrinkan kade sok ngawujud. Tapi eta teh jang maneh, da jang batur mah henteu. Anjing. Jadi lamun jelema ngomong aing tadi peuting panggih jurig, ah wadul sia mah, cek urang. Maka dari itu jangan dijadikan sebuah perdebatan. Da pamanggih jelema mah beda-beda. Pamanggih jelema mah beda-beda. Kamari, urang kan manggih ublag. Aduh. Banyak adung tahayul. Ayo. Bud, bud, minimal Iya kan sadako atuh ngomong. perbandingan. Nya sanu nyaho kuntina baretona kitu pagaweanana. Perbandingan, perbandingan. Sadako atuh naon. Saya ketemu juga wanita baju putih rambut panjang. Pas saya begini kan anjing goblok. Teu keunah. Teu beunang. Tapi kita harus punya keberanian. Set. Ah, ieu mah meureun aya di alam manehna. Cek Mang Sule maneh-maneh aing aing. Aya deui panggih isukna. Aduh. Bodas. Sarua buukna panjang. Ngan dilipen. Nah, Ya teh nanaon da bawa teuing kun kitu. Ya. Di kitu teh. Keunah. Ketepak. Ka bawah. Terus. Terus. Geus geus nya. Ditawi. Aing aing nyaho di. Eta saiton anu ngajirim wujudna. Eta poinna. Urang ulah kagoda kudu kitu. Berarti eta kunti anu sautuhna. Lain. Kagoda mah kudu beureum. Nu bodas mah ulah, dicilakaeun bisi-bisi ya. Kuntinyaan. Begitu. Ya. Bang Sulenya. Ya. Pokoknya wengi ieu tahayul kita jauhkan dari pemikiran ketakutan kita yang menghantui kita sendiri ya. Yakinkan bahwa kita adalah ciptaan yang paling sempurna, ciptaan yang maha kuasa, dan kita punya kelebihan dibanding dunia atau dimensi yang lain yang ada di sekitar kita.